Iya jampena lain lalaga naon bae. Awewe. Teu nurut ka urang bacakeun. Innal ladzina ittakhadzul 'ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Usapkeun kambun-embunanna. Nurut jianana. Aduh, ya jawara, jawara. Menjawara. Bacakeun gue. Jawara marah ka urang. Nyanda tulak cangking. Tulak cangking nangis lagi di dia. Di dia. Tenang. Ulah gimbir setik-etik acan. Iya ayat dibacakan kurek. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina attakhadul ajla sayanuluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya wa fiqh kathalika najazim. Iya ulah lalau kurek. Tuh, nuwendak lah mun aya jelema maling geus sareng bae. Aya jelema maling hayang kajawan pamalingan-pamalinganna. Bacakeun ayat ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina takhadhu al-ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Cukup. Fu. Aya sabar urang diculiakeun. Inum. Inum aya 10-an. Inum. Inum tak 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 tak. Henteu nanaon. Maksudnya teu aya pangaruh naon-naon apa nih teu naon horeng nu malingna kiai. Ayyulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kanjeng Nabi Musa alaihi salam marah. Lillah kade sing hade ulah dianggap marah na marah nafsu kade. Kulantaran lillahi taala setelah nyaho Kanjeng Nabi Harun. Itia nyana dakwah ngan teu kuat dipelu. Didoaku, doana diabadikeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'anul Karim. Ketika orang maca doa, ia ingat ke Kanjeng Nabi Musa ketika meluk Kanjeng Nabi Harun alaihissalam. Rabbi firli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin. Masya Allah, indah jasa. Gusti hampura abdi. Oge hampura dulur abdi nu nami Harun. Jeung abdi sadaya abdi Kangjeng Nabi Harun jeung umat-umat abdi asupkeun pi rahmatika. Dina rahmat Gusti da Gusti mah arhamur rahimin. Mantep. Nah, kumaha kuari jelma-jelma nu kena fitnah? Ketika Kanjeng Nabi Musa dipanggil ku Gusti Allah. Kita munajat. Selama 40 poe kaum Kanjeng Nabi Musa nu dititipkeun ka Kanjeng Nabi Harun alaihissalam nu jadi lanceuk ternyata kena fitnah ku ngaran Musa Samiri. Nyana nyiptakeun ijol. Jelema belok nyembah ka anak sapi. Dengan bahasa ada ilahukum wa ilahu Musa. Yo pangeran aranjeun kabeh jeung pangeran Musa. Musa moal balik deui. Ah, Musa. Pangeranna geus dititipkeun ka urang kabehan. Yuk urang semua break jelema ibadah sujud kabeh ka anak sapi. Masya Allah. Jol Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Musa marah sakumaha kamari? Akhirna alhamdulillahirabbil alamin bisa terkendali Kanjeng Nabi Musa jeung Kanjeng Nabi Harun rapi kitu kene umat-umatna alhamdulillah bisa dijahit deui diangkat deui dilempengkeun ku Kanjeng Nabi Musa alaihi salam supaya benar-benar ibadah sesuai jeung nu diibadahanna ibadah ka Allah subhanahu wa taala. Ngan orenganan jelema-jelema
anu tatadina kena fitnah Musa Samiri di dia kena ancaman Gusti Allah ngejelaskan lin ayat innal ladzina takhadhu al-ajla sayanaluhum maghdabum mir rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya sanjaknya la jelema anu ngajadikeun anak pedet anak sapi ane pedet dijadikan ilahan sebagai sesembahan sebagai pangeran bakal dibere dua ketentuan nomor kahiji sayanaluhum godobun bakal dikenakan murka Allah yang siksa mirabihim di pangeran nomor kedua wadillatun fil hayati dunya bakal dibere kahinaan salilah hirup di dunia terus datang ke kiamat. Allah kan mun teu tobat. Gispa'udzibu bil amri bi qatli anfusihim. Kuduribat 'alaihim dzillah ila yaumil qiyam. Cek kanjing Nabi Musa wahai kaum-kaum kaula. Wahai hamba-hamba Allah. Dengan fitnah anu datang ka anjeun. Dengan segala keistimewaan Musa Samiri membujuk anjeun, maka anjeun kudu tobat aranjeun kabeh ka Gusti Allah. Mun daraek tobat, Allah ngahampura. Cara tobatna kumaha ceuk kau? Eueuh deui tobatna. Engke tengah peuting poek mongkring buta rata. Maneh kabeh dibere pedang tidinya kabeh jelema nu nyembah ka pedet titah ngabunuh diri dengan pedang di tengah-tengah nu poek ayo geus kupat kapit batur maehan maneh maneh maehan batur lamun maneh encan ka paehan keleh maneh nubles sorangan etalah tobat ya Allah ya Rabbi. Di zaman baheula mah tobat teh seperti kos kitu ku pohara-pohara teh. Kebiadaban jeung kabangkawarahan teh di mana tobat teh kos kararitu di zaman Kangjeng Nabi Musa. Di zaman urang mah kuari zaman Kangjeng Nabi urang eueuh kitu. Andai kata aya jelema zina kemudian nyana teu ngaku bahkan sunah ulah ngaku. Heum-heum bae geus ku sorangan kumaha Allah bae engke di akhirat. Bahkan bisa-bisa dihampura ku Gusti Allah diumatkan jeung Nabi Muhammad mah asal nyaan tobatna. Padahal nyana geus sababaraha kali zina ulah ngaku, ulah sok ngomongkeun zina ulah. Geus bae komo di negara Indonesia mah keur mah negara demokrasi teu diperlakukeun hukum-hukum Islam. Geus bae antepkeun ulah ngaku zina. Duh, Gusti abdi keur ngora zina. Duh, Gusti abdi keur ngora mabok ka Gusti bae. Kebabaturan ulah ngomong, kebabaturan ulah carita hanya Gusti Benu apa? Babaturan-babaturan abdi nu apal ge ku abdi geus ditutupan ulah sok dongeng-dongeng manehna baheula sok mabok, ulah dongeng-dongeng baheula sok zina, geus ka Gusti Gusti Maha Uninga. Hampura abdi, geus ka Allah sunah tanyana teh ulah carita ka batur jeung ulah bebeja. Cukup bae ka Gusti Allah komo di nagara urang. Aja kumaha engke di akhirat insyaallah diampura. Allah Maha Sagala-gala. Dengan deudeuna ka Kangjeng Nabi urang, Allah neuleu Kangjeng Nabi urangna. Neuleu urangna mah meureun gregeteun tapi neuleu Kangjeng Nabina. Numata Kangjeng Nabi mah deudeuhun jasa ka umatna nu kumaha ge nu penting mah iman ka Allah, iman ka anjeunna geus dijahit aya syafaatil uzma. Mun tak ulah bebeja. Dalamun bebeja batal. Bau aing keur ngora mah. Bau awewe mun mana ku aing. Ngeuweuh jiji acan teu ditumpakan ku aing. Rasa bebeja kitu lah. Jawara tinggal jawara geus taubat ka Gusti Allah. Ki. Nah, ieu di zaman Kangjeng Nabi Musa mah kan saperti atakan pohara jasa. Hiji. Bil amri bi qatli anfusihim. Nomor kedua. Udribat 'alaihim dzillatu ila yaumil qiyamah.
bakal dikenakan kahinaan datang ke poe kiamatnya. Masya Allah. Itulah. Wa kadzalika najzil muftarin. Jelema-jelema anu nyin-nyin ulah bohong mustikeun ka Allah jeung liana, ieu bakal dibales sarua seperti eta. Lain di zaman Kangjeng Nabi Musa bae, di zaman urang ge. Cuman carana bae hanya Allah nu nyaho. Karena geus keterlaluan nyana terus-terusan bae berzina mabok. Nyana terus-terusan bae korupsi jeung maling. Kiai geus teu didengekeun. Kiai geus eueuh anu didengekeun. Dakwah-dakwah kiai teh geus diantepkeun. Wah, berarti cek Gusti Allah ieu geus bangka warah jasa. Gempakeun, gempa. Hina. Tsunamikeun, tsunamikeun. Beliunkeun, beliunkeun. Eta teh setelah kiai dakwah teh didengekeun seperti eta. Sebab baheula mah langsung bodoh diri. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Tinggalkan yang Nabi Musa kuari diinstruksikan ku Gusti Allah, kita ngabunuh pedet. Musa samirina mah geus kabur, nyana mah barang ngadengekan yang Nabi Musa turun ti Gunung Tur Sina aya deui di negeri Israel. Musa samirilu empat terbirit-birit. Lantaran nyaho kana kagagahan Kanjeng Nabi Musa boro-boro sepantarnya na sepantar Fir'aun jeng para tentara na kandas ngalawan Kanjeng Nabi Musa. Lantaran dideuleukeun ku Kanjeng Nabi Musa musuh ngajengkang asal dideuleuh ngajengkang. Kanjeng Nabi Musa lain lalaga. Marah ngebul sirahna. Bahkan hurung ka deuleuh kaluhur. Apa teh si Gusti Allah ciptakeun makhluk haram. Lamun ayana naon, ayana naon? Boro-boro mobil kontainer tambah leutik jasa mun aya mobil kontainer ngaguling ka jurang 12 meter ka andap. Kanjeng Nabi Musa mah ngan kucuruk doang diangkat. Set. Lamun kuari aya Kanjeng Nabi Musa haju gergeten ka urang segede urang dipencet doang punya keluar jeung tai-tai na kabeh. Kakeun ulah gagah-gagah titis si Kanjeng Musa. Masyaallah. Cek Gusti Allah he Musa ijol supaya aman di negeri, supaya aman di dunia, di mana bae paham. Kanjeng Nabi Musa ngainstruksikeun rakyat. Wahai rakyat, setelah aranjeun tobat ka Gusti Allah, kembali iman ka Allah jeung ka Rasul Allah kaula. Ibadah anu tentrem supaya aman. Teangan eta anak sapi bawa ka dieu urang pajit. Diteangan, masya Allah horenganan hese jasa ditewak. Sababaraha jawara anu newak anak pedet hese bae. Benang ku benangna lesang ditewakna. Sakitu ayana euy dijaring ku kumaha ge jaring para regat. Paingan di pangeranan orenganan gagah eta mah anak pedet. Wara tuh. Sasada anu sakitu hebatna benang teu bisa dicekel di jaring-jaring para regat. Lapor ka Kangjeng Nabi Musa. Ya Musa Rasulullah. Eron. Pedet teu benang-benang. Gelo amat sia. Tewak habek. Teu bisa kami. Ulah ku sorangan atuh golobat. Geus berusaha kami ngajaring tetep bae jaring para regat. Jaring atuh make rante. Kudu dibejaan ku kami geus di rante tetep bae rante para regat kabeh. Musa samirina ka mana? Geus teu kacaritakeun teu urusan Tuhan bae ka ditu. Bebaskeun abek. Sia main bebas-bebaskeun bae teangan ku sia. Hese Tuhan, ieu mewak pedet. Ah, geus. Cek Kangjeng Nabi Musa, di mana eta pedet? Bedageun ka kaula. Kula bae ka mewak. Langsung dia teangan. Aya di pinggir gunung.
Bejakeun ka Kanjeng Nabi Musa, ya Musa, tuh di handapan gun. At, kulang kaditu. Langsung Kanjeng Nabi Musa datang ka ditu. Ditonton ku penggede-penggede, pembesar-pembesar lantaran nya geus saseleh newakna, Pak. Saseleh newak, coba Musa ku cara kumaha. Nangoh bae ta anak sapi teh. Begitu dulu ka Kanjeng Nabi Musa, eta sapi naik ka luhur. Tat ka luhur gunung. Cek Kanjeng Nabi Musa, eh sia. Sia naik ka luhur ku aing diragageun sia. Paeh sia. Lamun sia cicing bae ditewak ku aing dipencit sia. Jo. Atuh eta kana pieu culak cileuk. Wah, tawa tontonan anu hebat jasa lantaran geus teu bisa ditewak ku sasaha. Tinggal Kanjeng Nabi Musa datang ka dinya. Ya da naik ka luhur. Ulah naik sia. Heh, ku aing ditewak sia kanjeng ku kumaha. Nah, ku Kanjeng Nabi Musa langsung ditekan. Begitu ditekan cicing bae. Ieu tah dibaca ayat Innal ladzina ittakhadzul 'ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Urang ge lamun aya kebo ngakal. Bacakeun ieu. Bacakeun ieu. Sia mah dibere wiridan bangun teu percaya ka aing. Jihin baca kulawala orang ngalawan kiai memang kumaha gitu. Ayat-ayat lamun geus digunakeun ku kiai, masya Allah. Yee, lain lalawar. Ah, baca ayat ieu. Bacakeun ayat ieu. Aya sapi ngakal, bacakeun ayat ieu. Aya kuda ngakal, bacakeun ayat ieu. Aya naon bae nu deuk ngahantem ka urang, bacakeun ayat ieu. Aya jarau, jawara bangkawara ka urang. Anggap kurang ieu teh penet. Penet sia. Diuk sia ku aing. Bacakeun ayat ieu. Awewe ngakal bacakeun. Penet sia. Ujian ada nurut. Nu di luar teh nyaho. Lamun kebo deuk dipencit haju hese di talianana bacakeun ayat ieu. Bismillahirrahmanirrahim innal ladzina ittakhadzul 'ajla sayalaluhum ghadabun mir rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Si Tuhan leungeun urang teh. Po. Heh si Tuhan, bon loba si Tuhan. Usapkeun tah kadinya tah ka hulu kebo. Set hulu kebo usap-usap. Usap-usap hulu kebo make cidunu tadi tah. Sok cobaan. Beneran ieu ya, Mas. Beneran ieu ya, lain lalaga ni mah lain lalaga. Cidun. Kuek-kuek. Enggeus. Ya gara talia nur. Iye jampena lain lalaga. Naon bae? Awewe. Teu nurut ka urang bacakeun. Innal ladzina ittakhadzul 'ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin. Usapkeun ka embun-embunanna. Jawara. Heh. Menjawara. Bacakeun gue. Jawara marah ka urang. Nyana tulak cangkeng. Tulak cangkeng nangis lain di dieu, di dieu. Tenang, ulah gimbir seutik ketika acan ieu ayat dibacakeun ku urang. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina ittakhadzul 'ajla sayanuluhum ghadabun mir rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa fa kadzalika najzi. Siah kurang jauh. Ya kualdeken
jadi kumaha ya. Ayat-ayat iya mah kumaha gitu. Lain lalawar. Yeay. Tah, kiai geus jahok bari becarana becarana. Diwirid ulah loba-loba sapeuting diwirid 625. Puasa 113 poe. Siapa yang manjur mung puasa? Oh, ti dituna. Hayang manjur teu puasa-puasa. Oh, ti dituna kudu puasa bae tetep bae. Masih kene aya. Ulah wakadi naon ngaranna diwirid masih kene aya syarat-syarat nu lain. Hadiah-hadiahna dan lain sebagainya. Coba cenah kayak itu. Wah, tumal tumal. Kudu ojol jeung sapi wiridan eta mah. Ieu bakeur carita pan itu maknana sayanaluhum ghadabum mir rabbihim wa dhillatun fil hayatid hina fil hayatid ta wa dhillatun fil hayatid jadi hina sia hina teh eleh berarti kan. Langsung Kanjing Nabi Musa naik cekel ku Kanjing Nabi Musa eta anak sapi beungna maka nu dicekel tetap sagesta beungna teu berdaya eta anak sapi dijingjing ku Kanjing Nabi Musa. Eta kabeh kaum narulekeun ba buaga amat ati Kanjeng Nabi Musa. Sakumaha ngajingjing anak kotok. Apan gede anak sapi mah atuh kajeng kumaha ge. Mun kitu ba anak kotok, bebek lah bebek, soang ka harti lah soang. Kajeng teh kumaha ge atawa embe ka harti ieu mah kan anak sapi. Cekel te. Cekel beungna. Ah, bawa ku Kanjeng Nabi Musa. Datang ka kota Kanjeng Nabi Musa langsung nyokot bedog. Set. Pencet ku Kanjeng seret terus getihna dikumpulkan dibawa ke laut Jordan dibawa begitu dibawa ke laut langsung jelema-jelema anu encan tobat kita nginum cai laut eta begitu nginum cai laut nu tadi teh langsung mual-mual-mual kalaluar cai ti celit ti irung ti mata ti unggal-unggal liang. Iulah lalawara. Tuh, nuendak lamun aya jelema maling geus sareba bae. Aya jelema maling hayang kajawan pamalingan-pamalingan. Bacakeun ayat ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina takhadzul 'ajla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya wa kadzalika najzil muftarin. Cukup. Fuh, aya sabar urang diculuyakeun. Inum. Inum aya sapuluhan. Inum. Inum tak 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 tak. Henteu nanaon. Maksudna teu aya pengaruh naon-naon apa teu naon horeng nu malingna kiai. Atuh paingan atuh batur urang dinaon horeng nyana pamalingaranna. Da ieu ayat lain lalagaan gegahna pohara jasa. Masyaallah. Masyaallah. والذين اتخذوا والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم والله لم يمرد سنيا نجلم أرجلم أنو برعمل ngagawean kan amal-amal goreng tuli tobat. Ia nenyabut di tina kagorengan na mimba dia sabada manehana ngalaksakan ageng kagorengan hajua amanu ngimankan ka Allah babari jeng Allah mah inna rabbaka mimba dia lagafurur rahim senyaknya na pangeran anjir mimba dia sabada tobat yakin pisan ngahampura tur dedeh jeung nya. Ngeunaheun urang boga pangeran Allah. Mantep jasa. Urang tata dina kurang beramal bahkan urang baheulana teh kungsi kabair-kabair. Ngaranana ge pergaulan aya mabokan aya zinahan aya malingan. Deuh, ieu mah asana mah dosa panggedena aing nyundul dosa aing ka langit. Kula balobana dosa, kula leutik tobat ka Allah uturkeun ayat ieu boro-boro kakarak zina kakarak mabok
cacak-cacak musyrik nu tadi nggak ibadahan ti Allah teh pindah ka pedet balik wari tobat Allah ngampura. Katakan geus kaluar tina aturan sabenerna mah atuh je pangeran teh dianggap pangeran Allah teh kuari mah dianggap deui pangeran dihampura bae ku Gusti. Atuh komo iya kakara ge mabok, kakara ge zina, kakara ge maling, tobat ka Allah atuh dihampura jasa. Asalnya an tobat teh moal balik deui aing ngarasa aing teh salah. Baheula aing mabok aing ngarasa jasa salah, baheula aing zina aing ngarasa jasa salah. Deuk dikukumahakeun ge nyangakeun ka Gusti Allah nu bogan aing baheula mah eukeur apeng-apengan aing teh dipelintir ku nafsu. Ayeuna mah aing anu melintir nafsu. Aing baheula mah geus pokona mah jadi jurig bae pokona mah lain jadi jelema. Kuari tobat ka Gusti Allah. Allah mah inna rabbaka mim ba'diha la ghafurur rahim. Maha ampura Gusti Allah mah babar. Asalnya mun tobat tina maling kembali ke tobat urang tina zina ulah loba omong. Tobat urang tina mabok geus urang tafakura. Aya sesa-sesa urut baheula urang teh keur jadi jawara maling anu maling anu maling anu kembalikeun lamun ingat lamun teu ingat bikin ka fakir miskin beres geus sirup ka Allah bae bal kebeli asana aing bae urusanana jeung Allah sedangkan Allah inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim walamma sakata wallahu a'lam.